Enjoy ieu teh meuni hareudang kieu koko mah. Itu nih Sarua. Hayang ibak. Heh. Ari marane hayoh we ngarome HP tita tadi. Ari embe geus diparab acan. Poho. Ih, Pan apal teteh teh entas manggung. Tuh enjal da maneh kitu nama. Ada mana ngajak ke Facebookan tuh dah. Ada koko mah atuh da kakok tadi teh can. Geus cik buru parab heula parab. Kom boyangannya arek arek ieu heula arek merab Cek cik cik. Buru buru buru. Kokom lah jadi aing mah kokom Terbalik jadi puguh lanceuk teh keur manggung tas manggung pangmarabkeun atuh tadi embe. Kokom tuh jadi tuh waras we. Kokom. Ari si Angel ka mana? Dititah marab domba teh kalakah ngaleungit euweuh balik deui. Batu kateh teuing atuh kokom mah teh ararapa teuing. Ai si Angel mah da kitu atuh geuning sok ka Sumaringpang, buat teuing manggih lalaki. Luar lewat deh si eta mah. Ya pah wang tang heula bisi ka mana wae si eta. Ah tuh wae kokom mah da keur ngupload atuh teh. Iya buru, iya buru wang tang heula. Aing mah. Ya buru, Heula atuh kokom ieu atuh. Ya buru buru wang tang. Buru. Kokom, hayu. Kokom make helasan geubis. Komo ieu teteh mah disalin ge acan. Ya bae Yang rudak aya ya si aya Angel mah, hayu. Ningalikeun ke ih. Mana atuh si Angel teh, Angel? Tuh, nya da nya cek uing oge si Angel mah teu diparab. Kokom, Atuh si Angel dipercaya, kokom mah tiba heula ge teu percaya ka si Angel mah. Ih, atuh dah Budak ngandal-ngandal we si Koko si Angel mah teu waras Kokom. Atuh dah tuh. Tingali geura diparab jantung. Angel sia mun kapanggih ku aing diwawalkeun geura kana sungutna nya. Wang parab Ya heula. Allah, Robi geura teangan geura si Angel na mana. Ih, ampun. Harusnya wang parab heula. Angel. Angel. Tah, sugan paraban nu ieu ieu. Bah. Tadi Ih, dah heueuh tuh urang cek kokom oge. Si Angel mah Naon atuh? Angel Ari maneh Aisyah sing naon balik. atuh. Ku lanceuk Ya. dititah ge. Ku Angel naon teh. kadinya? Tunduh Angel teh ngan bobo di dieu. Astagfirullah, istighfar, Angel istighfar maneh teh. Istighfar, istighfar. Lain kitu istighfarna Angel. Kumaha? Aduh, ya kumaha istighfar teh atuh. Geus, teh, ah.